Teu karasa ayeuna teh geus tahun 2023 deui. Manya hirup urang teh kieu wae gi. Gawe henteu, depo rungkad terus. Iraha rek aya kemajuan ieu teh. Heueuh ga geus era urang teh ku kolot majarkeun urang teh pengangguran tak berakhlak cenah. Kudu kumaha atuh nya? Manya hayang boga duit teh nganipuan batur we. Anjay, eta pengangguran abadi keur ngomongkeun naon tah? Pasti rungkad jeung rungkad da. Eh, maneh ning jeng. Biasalah keur ngomongkeun kahirupan anu sakieu sulitna. Alas ya, ngomong teh kos nu heueuh. Keras. Ari maneh geus di mana rek ka mana jeng? Tumben-tumbenan teu mawa pacul. Keur naon aing mah mawa pacul? Nyawa ge tara. Pan cenah jadi tangkulak cacing lin ayeuna mah. Ari sia ngomong teh ka mana we asal calangap. Just kidding atuh jeng. Terus rek ka mana atuh maneh teh? Rek ka handap ka Mang Tandi memaikeun TV. Emang kunaon TV maneh jeng? Teuing puguh ngadadak pareum meh peuting teh kabentar sugan nya. Peuting pan hujan guguludugan. Atuh geus puguh guguludugan ge masih keneh we maneh mah nonton TV jeng. Nyaah atuh pan, peuting teh final timnas lawan Thailand. Mahal sia ka Mang Tandi mah. Geus we ku urang omekeunana sabungkuseun lah. Emang maneh bisa kitu? Sagala bisa sih yogi mah jeng. Ke akhirat ge bisaeun ngasurkeun sieun neraka. Ari sia ge ka mana we ari ngomong teh? Sok we, ke buktikeun ku maneh jeng. Nu bener ieu teh. Maneh beneran bisa lin gak? Lah, gampang omekeun TV mah. Bawa we ka dieu TV-na. Maneh we atuh hayu ka kontrakan urang. Mun alus mah ke dibere keur meuli rokok mah. Atuh hayu. Kela urang mawa alat-alatna heula. Di mana nya? Poho. Wah, itu tuh. Ayo Gi, mana ge milu? Oke, siap. Tah TV-na. Sok we cek heula ku maneh ga, kira-kira naon tah? Oh, tenang. Ieu mah ngan masalah kabelna hungkul. Alas ya, eta si Yoga sok ngagampangkeun. Ieu si Ujang TV zaman Fir'aun aya keneh. Tahun sabaraha meulina ieu TV? 1 tahun kemudian. Kumaha ga? Beres can? Awas awas tong ka dieu, ieu area listrik hungkul bisi kasetrum. Heeh, terus eta kumaha TV-na? Alus can? Beres atuh jeng, kecil ti ngomean nu kieu mah, tinggal dicolokeun ge langsung hurung. Sok atuh cobaan. Aduh, ieu TV aing. Kalakah dijieun bom atom ku maneh mah ga? Lain dibenerkeun ieu, teu baleg maneh mah ga, teu baleg. Naikeun sleting calana sorangan gitu bisaeun, dar sosoan ngomekeun TV. Dasar tukang servis gadungan.